A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayat Allah berupa wahyu belah dituna Taurat jeung Injil, belah dieuna Al-Qur'anul Karim. Ditafsiran ku Imam Jalal bi ayatillah Al-Qur'anul Karim mulia pohara anu bakal ngadatangkeun kana kahirupan sejahtera di surga Allah. Lamun nurut nuturkeun kana Al-Qur'anul Karim tina ucap tingkah jeung pola urang teh nuturkeun Al-Qur'an pahit amis terus paeh urang sorga Allah. Al-Qur'an sebagai wasilah jang ngadatangkeun urang ka kahirupan anu lestari di surga Allah. Wahara wahara atuh ai dunia. Dunia mah duit nu kamari di leungeun urang poe ieu geus eueuh. Mobil nu tahun kamari aya poe tahun ieu geus eueuh. Motor nu kamari aya kuari geus eueuh. Sekejap dunia mah lamun ku urang diperhitungkeun jaheuh. Hok geura. Duit kamari urang nyekel 100 juta poe ieu geus eueuh. Motor kamari boh luar biasa. Sagala rupa motor aya kamari keur boga teh. Wehe. Ka motor beat-beat aya. Weh, motor nu gede teh naon eta ngaran? Naon ngaranna? Lain, anu lamun aya nu ngabonceng kitu bae teh tah aing mah greget jasa. Kunaon nyiptakeun motor kos kitu teh? Tah mah lamun pake ngabonceng kiai teu pantes. Atuh teu pantes banyak kiai make udang-udang kieu bae naplok. Aya jelema nyiptakeun motor kos kitu. Ulah sok tapakur bae goblok teh jelema. Atuh kan eta mah lamun urang sorangan aju kebeneran nganggih jahe. Nah, itu kan mau tidak haju pan nyana mah teu bisa tah ngadeun lamun teu nyeklak teh teu bisa motor kos kitu mah hese. Deuk ragag bae. Kudu nyeklak bae pan. Atuh pan eta mah teu kudu nyekelan ge geus nud-nudan ka dieu tah. Ya Allah ya Rabbi. Ai kos kitu hayang ngora deui teh hirup. Sia aing mah lain aing. Sia mah kolot ge kos kitu. Nah, iya kan dunia ta dunia dunia dunia. Kamari awewe itu mani campernik gelis luar biasa 20 tahun ka tukang kuari. Ya Allah, susuna percis kos balon kurang angin. Berarti kan beakan beak. Eta dunia eta kos gitu, dunia eta kos gitu. Kamari mah bo bujurna eplok cendol, kuari mah teu ngagiplek giplek kuru. Tinggal tulang doang. Kanyahoan tinggal tulang, nah aya anjing ngagogogan. Pajar tulang kan berarti. Dunia ya kan cerita dunia. Naon artina tu dunia? Kamari urang boga Kijang nu anyar, kuari geus eueuh, Avanza nu anyar, kuari geus eueuh, Fortuner urang boga, kuari geus eueuh. Oh, tuh tinggal jebutan bae tuh imah urut aing, kuari geus eueuh. Dunia sekejap. Kamari duit nu kamari poe ieu eueuh, nu poe ieu aya ge isuk pageto eueuh. Dunia seperti eta dunia. Berarti kan leutik samanang qalila. Haju ditinggalkeun kan ku urang, ku urang kumaha pahartos sugihna, balik sugan mawa kunci Avanza jan teh. Sugan Mercy nu kunyana dipapake teh Mercy Jeep teh anu ka mamana kunyana dipa anti tembak pan eta mah dibodip sedemikian rupa. Balik ka kuburan sugan kuncina dibawa atau ban setipna. Jan teh. Ibu Tin, wah, 10 besar dunia masuk terkaya 10 besar dunia Pak Harto teh triliunan rupiah geus hese. Lamun make kalkulator nu Haji Pendi mah geus moal kapuateun. Tek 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 tek, nol lah ka mana ieu? Teu kapuat. Kalkulator murah tah kos itu. Teu kapuat. Atuh dia mah ngana geus 1 juta, 2 juta, 10 juta masih kalkulatornya masih main ge. Tahu lah 1 juta, 100 juta lah masih main ge. Asal geus bangsa teh we, ieu kumaha cenah ka dieuna ieu. Ieu kumaha? Bantingkeun kalkulator kos kitu bang geus. Jeung sia-siana habak. Teu main, teu main nol. Hese nya hese. Ih, miliar ge geus hese. Miliar ge tek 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 tek. Ieu genep. Ieu genep. Ih, nol ka mana ieu? Aing aing yang jeung susah sok resep jeung seurikeun. Sok asa hiburan jeung susah teh hiburan. Ya Allah, ya Rabbi, nu susah mah ka kota ge kajeuleuh kan ku urang. Lain setelan. Masa make samping make sepatu? Kan teu nyetel eta ngaranna. Eta teh samping mah sendal, make sepatu-sepatu. Masya Allah, aya deui make udang-udang make jaket. Kumaha sih teu nyetel teh budak. Mantak zaman zaman SBY eta Agim ieu keur carita nyetel. Agim kan lari pagi jeung SBY make udang-udang. Weh, cek kula ieu ya hebat teh ka anak teh. Hebat, hebat baleba mana? Ieu make udang-udang bae. Nih. Ieu nu kos kieu bodoh ngaranna. Masa lari make udang-udang? Lari baru lain make udang-udang, lari mah make training, ulah make nanaon, priwit bae trit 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 trit. Eta pinter nu kitu ngaranna. Geus eta Agim teh teh ge zaman SBY nya kan diorbitkeun. Lari pagi jeung SBY atuh lain salari-larina ieu teh mah sarua teh ge pencitraan keneh. Ngan ieu mah keur carita make udang-udang salah. Udang-udang mah jang salat. Jang salat ngariung ge geus kudu make udang-udang. Jang ieu mah siapa aing ngariung make udang-udang ayo salat teu make kopea goblok beureun. Teu jawab teh karena teu nyurup eta Ki Putoli kos kitu tah urusan. Teu nyurup. Iya, ieu keur carita istarau bi ayatillah samanan qalila. Masya Allah. Saha anu bisa maca ayat berarti kan Allah ngagerakeun lain sembarangan. Atawa nu ngadengekeun ayat ya Allah, lain sembarangan. Nu mantak datang ka reup sare. Eta teh naon ku indah-indahna. Mantak kiai lamun datang ka murid hees hebat eta kiai. Bisa menyejukkan hati murid. Pantau geun habak. Istarau bi ayatillah samanan qalila. Hanya demi meraih samanan qalila dunia. Jabatan aya di nyana, Quran aya dina qalbu nyana. Tapi hese dek nerapkeunana hanya demi samanan qalila. Boro-boro nerapkeun keseluruhan fikih datang ke urusan jilbab bae kurang kumaha di DPR lu pinter lu talar Quran dek nerapkeun eta bae ge Masya Allah luar biasa. Hanya untuk samanan qalila sampai saiki dereng anak keputusan mengkonon laiki ayat teh istarau bi ayatillahi samanan qalila. Bacakakeun ge saking DPR DPR maring DPR ku sira iso ora siki baca ki aja mengkonon sira ngaji nek endi sira ning Cilongok wae kajangan jeung kana endi saya ngaji maring aku bae ih sia ngomong jadi acak-acakan gitu. Aduh ya Allah ya Rabb. Hanya demi samanan qalila jabatan, hanya demi samanan qalila tahta, hanya demi samanan qalila wanita, hanya demi samanan qalita. Nah, dengan berbagai samanan qalila dunia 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 ditinggalkan ayat istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kajen tah mah batur mah nu DPR mah emang keur ngojay di neraka tah mah kos kitu mah. Ieu bae kiai nu di kampung ngaranna bae kiai salapi tapi ka pendopo deui ka pendopo deui. Ulah nyileuh ka dieu sia biasa bae. Aing kasinggung. Biasa bae. Hanya samanan qalila. Ayat digantikan ka duit sejuta, 2 juta, 10 juta. Naik ke panggung hanya untuk samanan qalila. Istarau bi ayatillahi samanan qalila. Engke kumaha di akhiratna? Tah, ieu karakter kafir seperti kitu. Kafir mah jelas kos kitu istarau bi ayatillahi samanan qalila. Tapi urang kuari nu nyekelan Al-Qur'anul Karim demi meraih samanan qalila. Gereja tanda tangan bae peda aing jadi MUI. Demi kelestarian MUI daripada aing teu tanda tangan coplok jabatan. Wani aing mah kajen teuing kukumaha ge demi samanan qalila kajen teuing di akhirat dibeuleum ge. Da kumaha coba? Jabatan aing keur bupati. Hei, negara urang keur demokrasi. Aya agama sia, agama kula mah atuh Islam. Aya negara, negara demokrasi. Beratan ka agama sia, beratan ka negara sia. Hah? Eh, ulah ngomong kos kitu cenah, ieu mah pokokna mah kami mah tanda tangan bae karena kami mah jabatan bupati hanya demi samanan qalila jabatan bupati. Sabaraha tahun sia ngajabat jadi bupati, engke dibeuleum sia di neraka jahanam sabaraha halilan. Istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kafir bagus jelas, tapi babatok sia. Tuh pakai babatok we pang tuh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah karim, hanya samanan qalila. Secuil anu Kangjeng Nabi mah menyikapi dunia teh lain lalagaan, pan urang geus sering. Za Kangjeng Nabi lempang jeung sahabat. Kemudian cak Kangjeng Nabi itu naon? Bangke tuan. Nu mantak dipiceun ku teh hayangeun nu bogana, embungeun nu bogana. Nu mantak dipiceun nu ku nu bogana ku ijideun, gilaeun. Allah menyikapi dunia leuwih ijid tibatan bangke, tibatan nu boga bangke terhadap bangke. Tuh nu matak dunia teh mun urang nyaho kana hakikatna dunia bau sabenerna mah. Lamun nyaho kana hakikatna dunia bau sakumaha bauna bangke. Mentak Kangjeng Nabi ketika Isra digambarkeun ku Gusti Allah aya seorang nini nini bengki. Nini nini kan aya nu henteu bengki, hiji mah bengki. Nya nini nini nya bengki. Kan geus eueuh pupurieun. Geus eueuh pupurieun atuh nya nini nini mah nya bongkok, nya kuru, bengking. Berarti kan geus eueuh nanaonan tah mah nini nini. Saha nu hayang kawin ka nini nini jadi najis. Nah, kuari nini nini. Tapi dipoles. Dipoles, Masya Allah, eta nini nini make lapis. Ya Allah, make lipen. Weh, lipen lagi tengah nama beureum sisina mah hideung. Dimodif ku nyana pajar artis. Ya Allah, make shadow. Ya Allah, ya Rabbi. Ieu na diplat-plat. Aya beureum-beureuman biasa. Orang gila kan neuleun nini kos gitu kan gila. Masya Allah, iya mah rencengan biasa. Ya Allah, dadana dibuka. Deh, atuh dadana dibuka ge lamun nongtot. Ayo mapan ngahelob. Wah, ya ini. Parah ini, parah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, tapi kan gambaranan seperti eta. Kanjeng Nabi digeroan kan ku nini. Ya Muhammad, anjirni, ya Muhammad, anjirni. Tapi Kanjeng Nabi terus bae. Ya Jibril, man hazi? Saha eta? Oh, cek malaikat Jibril, hiya dunia. Eta dunia mun maneh nembalan. Oh, ujianana umat maneh ngojay di dunia, kejaran-kejaranana dunia bae. Untung maneh teu nembalan Muhammad. Masya Allah. Ta eta digambarkeun nini-nininya bengkingnya jore. Ah, geus eueuh dipangjore-jorena. Urang lamun kuari, kuari aya nini-nini di dieu hiji bae gila urang. Pasti kararieu bae komo Haji Pendi mah pan tolol jelema mah. Geus bau nini-nini. Aya jahe onah punya dipentang di dieu. Tapi lamun nini-nini geus kararieu bae tuh. Kan ini nini mah bau hangru. Tuh, apa kieu mah tuh. Saya heran nini nini mah sanajan make esprek bae disemprot bisa lah kurang set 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 tetep bae kaambe bae. Cek nini nini wah sia cenah gitu. Marah nini nini. Oh, nyahoan bae. Dan aing ai sia ka imah ka ambe. Nah, ieu kan gambaran dunia seperti gitu. Saha nu resepeun ka nini nini, iji ningali nini nini mah, belu nini nini mah, gila ningali nini nini. Nah, ieu kan dunia, hakikatna dunia seperti eta. Komo mun Kangjeng Nabi ngagambarkeun bangke, Masya Allah karim. Mantap, wali-wali Allah geus dibere ilmu hakikat sehingga neule dunia leuwih joret tibatan kocong berak. Tibatan kocong berak. Lamun Hasan Basri nyaritakeun perjalanan hirup teh, tapi indah Hasan Basri. Perjalanan hirup teh Gusti Allah indah jasa, tentrem jasa, tapi keindahan jeung katentreman teh horenganan engke bakal mawa kacilakaan. Gusti, keindahan jeung katentreman dunia cek Hasan Basri. Keindahan jeung katentreman dunia nu bakal mawa kacilakaan naon hartina Gusti? Sapira di dunia teh moal lila Gusti. Bere abdi pandangan terhadap aslina, aslina terhadap dunia Gusti, cek Ki Hasan Basri. Terus saya ibadah ka Gusti Allah, ngadoana seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, hirup teh tentrem jeung tenang, neuleuh dunia teh indah, neuleuh dunia teh amis. Sakumaha cek Kangjeng Nabi, adunya mahuluun khudrun. Dunia mah amis tul hejo. Ku ayeuna sakitu abdi teh ningali dunia teh indah Gusti, tetapi ternyata horenganan bakal mawa kacilakaan. Bere pandangan abdi terhadap aslina dunia Gusti, ya Allah. Nah, mulai Ki Hasan Basri zuhud, lalaunan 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 dibere teu hayang kana dunia. Ya Allah, begitu pas dibere ilmu hakikat ku Gusti Allah, ningali dunia gila sakumaha gilana urang neuleuh kocomberan. Nyana ngomong deh, ya Allah ya Rabbi, horenganan kagilaan abdi terhadap dunia ieu lah nu bakal mawa kebahagiaan jaga di akhirat. Gusti, ulah dicabut pandangan abdi terhadap kagilaan terhadap dunia. Gusti, tambahkeun Gusti pandangan mata hati abdi kagilaan anak kaijidana terhadap dunia, sebab kagilaan kaijidan terhadap dunia horenganan anu bakal mawa kebahagiaan jaga di akhirat. Masya Allah, maot keur meujeuh teu hayang jasa kana dunia. Eta bahasa Hasan Basri. Bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir malain, Gusti, sabada abdi dibere ku Gusti hakikatna dunia, dibere nempo mata batin abdi. Ya Allah ya Rabbi, horenganan sakumaha nu dicaritakeun ku Gusti, sakumaha nu dicaritakeun ku Rasul Gusti, percis abdi ningali dunia kos nini nini bengking. Tuan sehat mah, tuan saya mah kos dibere nya neuleuh dunia teh kos nini nini jorek biasa teu hayang sakali. Mantak cek Tuan Syekh Abdul Qadir, saha jelema nu cicing di dunia haju rindu kana dunia eta mah 100% di akhirat bakal cilaka. Ya Allah, sekali deui dengekeun ku celis ya. Lamun aya jelema cicing di dunia haju kejar-kejaran dunia, ngejar dunia, rindu terhadap dunia, eta mah 100% bakal cilaka di akhiratna. Kadangnya ku celis ya atuh, kadangnya aja aing ngomong. Eta bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir. Geus urang cicing di dunia tapi ulah cinta kana dunia, cinta na kana akhirat, pindahkeun ka cinta urang. Padahal mah cicing di dunia tapi cintana cinta ka akhirat. Masya Allah. Lamun urang kuari cicing di dunia cinta kana dunia, di akhirat bakal cilaka. Cirina, cirina, cirina jelema nu cicing di dunia haju cinta kana dunia kumaha? Cirina isuk-isuk geus nyekelan kalkulator. Isuk-isuk geus ga HP. Tas salat lain istighfar nga HP. Mawa susur mah henteu prihatin lamun tinggalin susur, tapi tinggalin HP mah mau sedih. Aya kabeh kan? Aya kabeh. Urang deuk salat susur teu kabawa biasa bae, cuek bae, tapi ketika ieu naon gara-garana HP teu kabawa, oh walah wah wuluh, Masya Allah, aing mah lamun HP teu kabawa asa pareumeun obor hirup. Parah. Eta ciri jelema merindukan dunia. Ya Karim, ya Karim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nah, datang ka mana coba diri urang mencintai jeung merindui dunia sehingga nu cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, jelema cicing di dunia mengejar dunia jeung cinta dunia jaga di akhirat bakal cilaka. Leuwih bahaya deui mah, leuwih jero deui mah ucapan Imam Ghazali, jelema anu di dunia hirup di dunia masih kene mencintai dunia geus mah siap jasa kudu ka neraka. Hiji, ketika jelema hirup di dunia kuari mencintai akhirat lantaran aya sorga, eta ge antara neraka jeung sorga. Oh, Imam Ghazali mah parah jasa ieu mah, parah jasa. Aya nu salamet kumaha tuh? Nu salamet mah jelema hirup di dunia ulah resep kana dunia, ulah resep ka akhirat. Sorga aya bidadarina jeung kanikmatan, ulah pake karesep tambah sapira makhluk hiji bae dipake karesep teh nu nyieunna Allah karak beres. Aduh, dicaritakeun unggal minggu ge tetep bae nu jadi hayalan teh dunia keneh, dunia keneh. Karak ge beres gaji, ulah cinta dunia. Aju minta doana cenah kiai kula supaya bisnis kula selesai. Tangkorak sia berenang. Karak ge beres caritakeun ulah cinta dunia. Ngaju kiai deh kumaha tuh ngadoakeun ngadoakeun bae. Nya ge kadang-kadang aya perpuluhna. Kiai goblok. Kiai goblok masih dia aya perpuluh keneh bae. Wayah ngadoakeun mah ngadoakeun bae jalain duniana nu jore mah wala tansa nasibaka minad dunya. Cinta terhadap dunia. Nah, urang sebagai khalifah ini ja'ilun fil ardi khalifah. Dijadikan khalifah teh titah ngurusan dunia tuh pertanian urusan, tuh gunung urusan, tuh perekonomian urusan, tah nagara urusan. Tapi ulah mencintai urusan urusan urusan. Henteu pernah Kangjeng Nabi kadatangan jelema nu tani titah eureun tanina, malah survei Kangjeng Nabi ka petani-petani sing bener tanina. Penting awas ulah cinta terhadap dunia. Allah Kangjeng Nabi ka pasar, Kangjeng Nabi nyaritakeun sing hade dagangna, lain eureun dagangna sok pajukeun jang ngabang, sok jang syiar moal bisa perang tanpa aya perekonomian. Sok tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan dagang titah eureun ibadah bae ka Gusti Allah henteu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi sugan petani titah eureun henteu. Tuh nu dieureunkeun ku Kangjeng Nabi tina nagara terus. Tetapi kade ulah mencintai dunia, urus dunia ketika perang modalan tah perang, ketika ngabangun syiar modalan tah eta tah titah kos kitu tah. Lain berarti haji urang cul igel lepas dog-dog. Aing salah tentu tah ngomongnya. Ah si penting nyaraho. Tah eta kos itu. Jadi urang urusan khalifah urang. Sok urusan urang dagang, dagang. Sanggeus dagang untung masyaallah ya duit ya. Alhamdulillahirabbil alamin sanu keur ngabangun masjidnya. Oh itu tuh. Awas ya, salila di aing aya keramik, keramik bagian aing, kenteng bagian aing, semen bagian aing, pasir bagian aing. Tah anu ngabiayaan tukang bas geus bagian aing. Ai kami mana? Geus ulah sia mah milu bae jeung aing ke. Di aing loba keneh duit. Tah eta kos kitu kan mantep, ngadengena ngeunaheun ge ngadengena. Buktina jauh. Mana? Kita keramik bae hese. Oh keramik bagian Mang Haji. Hayo ukur bae geus ukur ukur ukur. Ukur, aya sabaraha? Ieu teh Mang Haji teh. Ha geus, besi aya nu rek nyumbang teu heula ka aing banderi. Nah, geus aya cenah ieu aya setengahna Mang Haji jakabehna ieu kan aya 1000 meter. Ieu geus aya kabeli 600. 400 meter deui. Mah nya nu 600 kabeli 400 teu kabeli. Bararodo sia mah. Neraka jahanam teh. Ya Allah ya Rabb. Dunia kan dunia sing ade. Jadi dunia mah hina, dunia mah izin, dunia mah sekejap. Nu sarugi, nu kamari tuh nu nyana kuari geus paeh tinggalkeun. Kamari tuh pamajikan si itu tuh geulis jasa, wari ke mana Mang Haji? Paeh tinggalkeun. Itu mobil saya itu, mobil Mang Haji anu, wari ke mana? Paeh tinggalkeun. Ari itu pet anu sabae lo mah jenderal, wari paeh, paeh jenderal ge jeung modar sarua. Ari itu periwit sa polisi. Periwit ngagantung jelema mana? Atuh keur di periwitan jero kuburan. Tratrit tatrit tatrit. Tah, kami ditinggalkeun dunia tah. Sok randapan geura kurang jaheunya. Dunia nu urang aya keneh ge duit nu kamari poe ieu eueuh nu ieu aya ge isuk bakal eueuh motor kitu keneh geus sabaraha kali gontor. Oh geus sabaraha kali ganti ternyata horeng kos kitu dunia mah. Gitulah mobil yang motor ya tanah dan lain sebagainya kadang jadi nu urang jadi nu batur kadang jadi nu batur jadi nu urang. Oh ieu dunia tinggalkeun paeh ditinggalkeun sekejap. Jabatan nu kamari jadi presiden kuari geus eueuh, kamari jadi menteri kuari geus henteu, kamari jadi gubernur kuari geus henteu, jadi bupati geus henteu. Ah, berarti kan sekejap. Tapi ayat Allah mah, ayat Allah terus Tos bae sebab ieu mah qadim nu bakal ngadatangkeun hamba-hambana ka surga Allah. Tapi kafir wanieun ngagantikeun ayat anu mulia nu agung digantikeun kasamanan qalila. Na'udzubillah min zalik. Ieu sih ada urang. Sing hade urang istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kuari we ya di DPR hanya untuk samanan qalila kabeh ge. Dilepaskeun kabeh ayat-ayat Allah. Mantak lamun nyanda jadi PR paeh. Masya Allah, naudzubillah min zalik, wallahu alam. Sebab naon teu make ayat. Make kepentingan-kepentingan demi samanan qalila eta bae geus rumus bahaya jasa. Gali geura ge. DPR paeh gali saminggu buka geura mun teu bilatungan teu tecil. Bilatungan kajen hukuman. Nah, teu make ayatillah. Istarau bi ayatillah samanan hanya demi samanan qalila jan. Atuh lain DPR bae sia ge sarua. Sarua bae. Nu ngeridit eta teu make ayatillah. Ayat Allah ngaharamkeun riba teh nu kos kitu. Tapi demi samanan qalila hayang boga mobil tah hayang boga mobil teh samanan qalila kajen lah ngeridit ge ulah demi samanan qalila. Paeh. Bah, di sate sia kajen kuku. Sate embes leungit sate sia. Masya Allah dari. Ha. Ishtarau bi ayatillahi samanan qalila fasaddu an sabilih. Ngagantikan ayat-ayat Allah yakni Al-Qur'anul Karim anu agung anu mulya nu maha bako digantikan samanan qalila karena dunia anu sekejap. Leuh, sekejap naga sekejap na deui. Ya taraku ninggalkeun maranehanana kana ayat demi untuk memuaskan syahwat jeung hawa wanin kafir mah fasaddu an sabili ngahalangan kana agama Allah. Geus puguh kafir Nasrani Yahudi ieu urang nu nyekelan agama urang, nyekelan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim, pedah urang jadi pamarentah wanian fasaddu an sabili ngahalangan tina agama Allah. Atuh geus cilaka. Mantak urang lamun jadi MUI hese jasa eta. Ketika aya usulan-usulan ti kafir, kumaha coba menjadi pamarentah? Ye cerita mah eta mah kan birokrasi, aya hate mah henteu. Atuh pan banyak. Kapan kudu akur ai iman teh atas diku bil lisan binutki bil lisan wa tasdik bil jinan ngaranna. Iman anu sampurna ucapan jeung hate jeung pagawean akur. Cek urang Karawang mah ceplak jeung tapak akur. Iya tuh saya bapan ceplak doang tapak mah henteu. Tah kan kos kitu. Deh. Besi bae nu ngomong ke situ teh makan sekala kadar birokrasi cek yang jadi hate mah inkar. Tanda tangan bae ieu teh tanda tangan teh pagawean ngaranna ngaridoan. Mata kurang kudu sasalaman ge tasafahu baina rijalikum. Sok sasalaman lamun memang ieu waktuna bagus. Namun memang kudu sasalaman, kurang duaan sasalaman. Eta teh ditanya, "Ya Rasulullah, ai sasalaman naon?" Sasalaman teh ngabuktikeun hate urang eueuh nanaon jeung manehanana dibuktikeun secara simbolis ku sasalaman. Tek, Masya Allah. Komo urang Arab blek blek blek, ya Allah. Tambah deui urang Arab anu selon mah jeung tarang blek. Muncul nur bae lagi ya. Leuwih teuing tambah. Eta secara simbolis kan. Jadi hate geus dihampura itu eueuh nanaon jeung urang sasalaman plek. Nah, ieu secara simbolisna. Urang lamun jual beli atuh geus tamang duit teh tah. Heuh geus tah. Simbolisna naon? Make tarima meuli nya mang. Jadi itu tarima ngajual, ijab kabul ngaranna. Eta adalah simbolis tina tarodin. Tarodin teh silih ridoan. Kula boga duit, tah duit jang meuli, mamang boga barang, tah barangna. Tarodin ngaranna silih ridoan. Secara simbolis dah tarima meulinya mang, itu na tarima meulinya mang. Nah, geus beres, tah kos kitu tah. Eta gara jual beli syariat. Mantap jasa eta. Kuari mah pan urang meuli nyokotan nyokotan nyokotan, bawa ka kasa ka ditu ngantri ka ditu nya na make kaca dek tarima meuli jeung saha. Hese. Ih ala Yahudi teh urang teh kuari mah pasoduan sabili. Yahudi teh ngahalangan tina jalan Allah. Lamun secara langsung moal bisa, langsung kunyada dipantau. Ah, jieun sabar subur, dijieun minimarket, dijieun supermarket dan lain sebagainya. Sekian tingkat belanja di handap, bayar di luhur, eueuh transaksi tarima jual tarima. Ieu ge termasuk fasaddu an sabil. Fasaddu an sabil. Isygtaru bi ayatillahi tsamanan qalila fasaddu an sabil. Carana fasaddu an sabil urang di berbagai-bagai. Geus puguh diperpolitikan. Kunyana dihalangan tina jalan Allah. DPR tinggal DPR, talar Quran tinggal tapal Quran, sabaraha DPR urang nu talar Quran, tapi lain talarna merealisasikan anak. Aya tah henteu, henteu ternyata eleh urang atuh berarti ku demokrasi, ai demokrasi buatan Quran apa lain? Lain. Berarti fasaddu an sabili Quran teh ya, supaya nerapkeun undang-undang Al-Qur'anul Karim. Ternyata maka demokrasi henteu katerapkeun, berarti demokrasi teh termasuk fasaddu an sabili anu terus menikmati demokrasi. Atuh neraka. Ayo sia. Ya ulah kitu cenah nyurana, surahkeun ku sia aing ngadanyakeun. Salah awas ya kowe dipentuk sia kowe. Surahkeun sia. Ayo surahkeun ku sia. Geus lain make peureub deui golok wae sia. Ayo calangap sia. Di parang sana. Itu kuat. Ieu kakarak ge ieu ilmu zahir, tafsir zahir. Urang lamun nyaritakeun tafsir tafsir hakiki mah murikak bulu. Murikak bulu. Tafsir teh kapan aya tafsir zahir padahal ieu kabeh ieu. Jalalain, Sawi, Ayatul Ahkam, kemudian gitu tafsir naon gitu ngaranna Qurtubi, tafsir berbagai eta mah zahir. Tapi lamun ayat tafsir tafsir Syafi'i anu mengarah kana hakikat. Hakikat tafsir hakikat aya karangan Imam Syafi'i. Ayo Imam kitu Maliki tafsir hakikatna Masya Allah. Tuh aya bahasa babaraha sababaraha sababaraha naon kitu ngaranna sababaraha sahabat anu nafsiranana langsung make hakikat. Urang mah lamun nafsiran ayat anu eta bae ayat-ayat naon kitu ngaranna ayat Ramadan. Wa in kuntum marḍa ala aw wa in kuntum marḍa ala safarin aw jaa ahadun minal ghaiti aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sha'idan thayyiba. Atuh eta kapan ayat tayamum? Ngeunaheun. Tetapi ai ahli hakikat baca lain kos kitu nafsiranana. Fa in kuntum marḍa lamun aranjeun garing hate pinuku syahawat. Aw ala safarin atawa perjalanan menuju Allah, tapi di jero hatena pinuku hawa-hawa nafsu. Tuh. Aw jaa ahadum minal ghaid, ai ghaid mah kapan eta teh kitu WC ngising urusanna dunia atawa jero hatena pinuku urusan dunia. Aw lamastumun nisa, ai tadi mangan sakadar kahayang-kahayang dunia, kuari mah lamastumun nisa, ai nisa eta dunia sebab Kangjeng Nabi nyaritakeun al mar'atu mataun wa khairu mataiha al mar'atu shalih. Berarti awewe eta dunia. Aw lamastumun nisa ditafsiranan ku ahli hakikat mah eta adalah manehanana bergelut dina dunia. HP jaringan jang dunia, organisasi jaringan jang dunia, partai jaringan jang dunia. Nah, ieu bergelut lamastumun nisa, dunia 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 dunia. Falam tajidu ma'an hajun teu manggihan jelema, ma'an teh cai, tapi jelema anu yang ngaluruskeun ya ne Kangjeng Nabi. Teu kajamanan, teu kajamanan Kangjeng Nabi ma'an teh. Falam tajidu ma'an teu manggihan Kangjeng Nabi. Sahabat teu manggihan ka sahabat, tabiin teu manggihan ka tabiin jang ngaluruskeunana. Guru mursyid falam tajidu ma'an teu kapagi jeung jelema-jelema nu ngalempengkeun ngabersihan qalbu. Fatayammamu sha'idan thayyiba. Tah, tayamum bae geus ulah make cai. Cara tayamumna kumaha? Terserah. Gerak guru mursyid anu nyahueun, oh siapa penyakitna ieu tayamuman. Nah, Haji Pendi, ya, ka dieu, ya ka dieu. Nyokot lebu. Nyokot lebu. Nu loba. Sakumaha lobana sakintal. Kumaha ieu? Ah, ieu sih mah mending dilebuan langsung. Ngeuh, dilebuan. Nah, gali heula jo lebuan, paeh di dinya kajeun cenah paeh. Si DM segala rupa. Eta urang Ieu lamun urang nyaritakeun ayat per ayat, ayat per ayat per ayat, Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum, make hakikat ya Allah ya Rabbi geus teu daya teu upaya. Tidak teu upaya teh aya aya tafsir-tafsir hakikat anu dibaca kudu ku ahlina sebab besi salah. Ieu ge sarua. Istarau bi ayatillah make majaz heula eta teh jang notor kana makna hakikat. Di manaan ku istarau salah lantaran isyra mah engkena bakal ayat timbal balik. Tapi kapan ieu mah istibdal, istibdal geus mulai make majaz. Ieu ge geus bagian daripada mengetahui secuil hakikat. Kuari sebab make korenah-korenah kapan. Nah, istarau ngagantikeun ayat yakni Gusti Allah. Kan ayat Allah teh Gusti Allah. Kok bisa kos kitu sih? Kapan urang teh kabeh ge tercipta ti Gusti Allah. Gusti Allah teh tina cahaya na nyokot ku Kang dibaikeun ka Kangjeng Nabi. Tina cahaya Kangjeng Nabi jadi alam. Ieu teh kapan cahaya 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 Kangjeng Nabi asli mah kapan Gusti Allah ayat. Mantak kabeh ge jadi ayat ya teh. Gunung ayat Allah, laut ayat Allah, tatangkalan ayat Allah, urang ge ayat Allah. Lumatak urang ayat Allah. Geus lamun urang nempo secara zahir jelema jelema jelema, lamun secara batin ieu teh tajalli Allah. Ah, geus luhur tah. Geus luhur tah tajalli tah. Aya ge di lembur mah Haji Sajali. Ieu mah tajalli tah. Ieu kan Gusti Allah bisa. Ai eta sia hirup, hirup ai hirup nu saha? Nu Allah. Atuh tajalli Allah di sini. Ai gerak nang saha? Nang Allah. Bisa henteu lamun ku Allah teh gerakeun atuh henteu. Berarti kan tajalli Allah digerak nu aya di sia. Tapi urang mah can datang kan kadinya. Kulantaran can datang nu kadeuleu teh si eta bae, udin udin bae. Haji Pedi Haji Pendi bae. Kadeuleu bae ungkug-ungkugan, lompat lempang si eta bae. Can datang urang, tapi eta sebenarnya mah ayat Allah, tajalli Allah di eta. Nah, ieu kan istarau bi ayatillahi samanan qalila. Nah, lamun keur nyaritakeun tamanan qalila, gambaran-gambaran tamanan qalila, Kangjeng Nabi mun nyaritakeun sorga, tek terasa urang aya di sorga. Ketika ngagambarkeun dunia nu hina, terasa hina dunia teh, sehingga leuwih tibatan bangke kahinaan dunia. Loh, urang teh keur di majelis lah lah lah. Kaluar bae sendal leungit marah. Eta dunia teh. Goblok. Sendal aing sendal kulit. Siap. Bok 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 bok. Hei. Istarau bi ayatillahi tsamanan qalila. Batak Basur mah bisa nafsiran ieu. Bisa nafsiran ieu tafsir-tafsir kos kieu masih zahir keneh. Nah ieu lah fasaddu an sabili, ngahalangan tina agama Allah. Di mana maneh cicing? Di pamarentahan. Maneh teh ayat Allah, kunaon atuh ayat Allah? Kok bisa henteu make karena ayat Allah? Nah ieu lah bagian siksa. Mentak kadeuleu ku ahli-ahli Allah mah jelema-jelema anu henteu make ka ayat Allah. Sebab naon? Henteu batin, zahir ku ahli nama. Ku ahli nama zahir. Bahkan ka ambe. Ka ambe lamun jelema cinta jasa kana dunia teh mantak besi aya kiai misalnya datang urang kieu bae. Kieu bae. Kos kula lamun datang haji mah kieu. Asa teu kuat. Keur mah hatena dunia kelek deui. Kita apa? Aja teu mandi deh tadi. Aduh. Emang meureun panyakit bau badana aya teu keur ieu teu leuletik. Bau. Sering ahli Allah mah gitu. Sok besi zarah misalnya ka Habib Lutfi aja, Habib Lutfi mundur deui, mundur deui, mundur deui. Eta geus kaambeul. Geus kaambeul. Haji Pendi ke Jakarta ngahandeuk naon kitu ziarah ka Habib Lutfi malam Salasa kan sok aya di Jakarta. Habib Lutfi na aya tapi ngonci maneh. Ngonci maneh trek bae. Terus assalamualaikum, waalaikumsalam. Eueuh sora eueuh naon. Ditungguan datang ka subuh, datang ka subuh cak Habib Lutfi aing mah kajian salat qada daripada magian nyana. Qada. Eta kunaon eta? Aka ambeu ti jauh keneh saha nu datang na ka ambeu. Di ieu ulah sangka Masya Allah lain saeutik wali-wali Allah anu bisa ngambeu. Dek datang teh dek datang hiji jelema almarhum abah bae. Aya hiji jelema susah jasa. Kunaon teh abah nungguan bae di lawang teh. Oh begitu datang wah Nih, berarti cakula nya keur nungguan ieu. Bener bae. Oh, padahal mah jelema susah, teu geus lila karek ngobrol. Bah, kok eta disabut kitu? Ih, hatena bersih, cek nya jelema biasa. Aya deui kedatangan kiai, bebeja heula mah lama. Lah kiai anu dek datang, oh iya teu nanaon, barang mau datang ka dieu hees bae. Abah eta kitu ge abah. Heeh, beda hudangkeun bah, bah aya tamu kiai anu, ah diuk bae. Oh, heh balik deui ka dieu. Ku ibu teh kan titah diudangkeun, abah sia hudangkeun tuh, geus aya tamu diudangkeun bah, bah tamu teh. Ah, titah diuk bae balik deui ka dieu. Ah, kesel urang ngahudangkeun anak. Ieu mah teu beda jeung si ieu. Guna teh kaambe lain sosok kiaina tapi batinna terlalu cinta dunia. Hangru kan bau. Henteu jadi ieu kula mah nanya we ka kiai kuari bau atuh lain bau bae ti awal ge bentek jasa ieu. Tapi lamun si ieu Allah alam henteu beureun barang datang nu dua jadi bau. Tah samadang qalila laletik hina bau. Masya Allah kari. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir geus bisa ngabuktikeun nyekel apel dititah dicekel dicekel ngurucut getih nek sanu daek ngadahar apel. Apel ku raja titah dicekel, dia cekel dipencet kieu keluar getih. Berarti kan ieu apel menang meuli duitna duit ti nagara. Eta teh kan getih rakyat. Masa kiai menta ka nagara pake ngabangun majlis. Nu mantak baueun. Kiai ngabangun pondok duitna ti nagara baueun kajian kumaha ge santri teu betah. Motak kuari majlisna bagus, pondokna bagus, santrina lake. Ki ora ono. Leia. Wih, iku hangru. Apa iku hangru? Ya wis lah. Tah, komo dahareun. Komo di dahar ku urang eta gambaran-gambaran ahli hakikat. Masya Allah karim. Nah ieu mah fasaddu an sabili ngahalagan deui. Tidak lempangna agama Allah, luhurna agama Allah dihalangan. Ya Allah ya Rabbi, di negara baheulanan gua mah soal jilbab bae dipermasalahkeun. Berarti kan fasaddu an sabili. Ayo raramean ulah. Kunaon anu make cangcut mah teu dipermasalahkeun. Make cangcut teu dimasalahkeun, susu kadeuleu sapotong teu dimasalahkeun. Malah mah di DPR dibahas jangan sepotong, semua. Ayo sih korupsi dan lain sebagainya fasaddu an sabili. Dalam rangka fasaddu an sabili urang kan eta kakarak ngabahas ala kadar. Nah, kuari secara politisnya fasaddu an sabili kumaha, ekonomi secara ekonomi fasaddu an sabili kumaha. Urang mah nu jelas-jelasan teh larangan-larangan zahir, tapi kan di negara mah lain make aturan-aturan fasaddu an sabili. Urang di jerona aya cilaka. Kajennya nama keur ngurusan negara, tapi ai kiai-kiai teuing mah atuh cukup bae ku ngadoakeun nu penting tentrem, nu penting aman jauh presiden mah bahaya, menteri atuh cilaka, nu ngurusan atuh deuk kumaha, ngan urang ulah terlibat, urang mah ngadoakeun balalanderna bae. Beres geus ka itu. Ulah sok haju nya nguyup nya nguah. Wah. Cilaka tah mah kiai kos kitu batu. Ya Allah ya Rabbi. Mantak aya kieu teh. Gua ndek ieu non karang-karanan ndek pangbenerkeun masalah. Masalah naon? Faraid. Ayo. Henteu teu kudu ka dieu, ka kiai anu bae sarua bae. Tuh hayang. Iya tuh kiai anu geja pinter embung. Si sia mah sarua bae, lamun ngabagi di dieu jangan begitu henteu henteu henteu. Emang kunaon kitu? Embung cek teh. Mana? Atuh geus lah teu bisa ngomong kumaha. Iya tuh coba ngomong, henteu lah henteu. Henteu omong we, henteu lah teu. Ya. Hese tah geus kos kitu teh hese. Tah. Da batak loba jasa kiai anu ai di hareup mah bangun bagus, di tukangeun mah horenganan nyamual-nyamual. Ya duit pamarentah teh konon karena segala nyieun proposal dan ai di hareup bagus, di hareupeun masyarakat, di hareupeun oh lu mah engke geura ge haseupna bakal kaambeuh haseup. Haseupna eta dibere kitu naon kitu mambuz embung jelema teh dibere embung sok kuari kuari kiai pinter haju nyana pernah jadi mui sok geura kaambeuna beda ku masyarakat embungeun masyarakat ngondang ge embungeun heran atau tadi di partai Golkar deui Henteu aya nu nitahan ngan ngambe batin teh ngambung lah. Lain kiai teh mah. Naon emang eta? Ore koros. Tuh, kebal-kebal tukang ceramah ge sarua. Kebal-kebal ge bener ge mah beneran ya. Ih, bener kasar. Tukang ceramah ge sarua bae. Sarua sebab di benak hatina dunia dunia dunia. Sok geura teu kudu dibejaan ku kula. Teu kudu disebutan kiai anu kiai anu kiai anu tukang ceramah kakolotakeun tetep bae ceramah. Deuleukeun kaambean ku masyarakat moal. Moal, moal. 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 Sebab dah tidak dibeneran. Lain ceramahna hubud dunia. Sok ya. Sok di Bogor aya ta kiai anu tadina hebat kan ceramahna terus bari kolot eueuh nu ngondang ngariung-ngariung aja. Dah cenah kiai mau ngomong ngariung bae emang hayang. Kita mah gambaran goblok sia. Kita mah keur gambaran tah mah. Oh, di Cianjur aya Cianjur. Wah, udah sakola kan baheula mah santren di Picung. Aya teh kiai hebat. Aduh, santrina keur zaman kula di Picung aya 200. Hebat kebelah dia ceramah-ceramah kuari santri eueuh nu ngondang ngariung jelema jag-jag keneh. Di Sukabumi kula pernah masantren di Sukabumi dua tempat. Aya teh hebat teh kiai di Sukabumi. Zaman kula warga belah dia Masya Allah pernah ka DKI mah sakali nyaritakeun eueuh santri eueuh pangajian. Di Garut atuh bojoku orang Garut teh. Aya weruh temen ge. Wis arep endi Garut wis weruh kabeh. Ilaian Cikajang Samarang weruh Limbangan wah seluruh he atuh bagi mah ulin bae meureun main bae eta mah. Atuh di Bandung nya nyaho jasa kula mah Bandung. Masya Allah babaturan gua ambalayah di Bandung. Di Bandung aya jelema nu pinter jasa. Wah hebat pasantren ge ditingkat santrina loba. Kuari siji ora ono. Wih ora ono. Eta mah lemesnya sa Jogja tuh mah boten wenten. Wari acul-aculan we jeung calon bupati, ancul-anculan. Imahna mah bagus, mobilna aya, sapatuna erang. Tetapi ngarumas hatena santri eueuh hiji-hiji acan, pengajian masyarakat teh eueuh nu daek ngambean sama sekali. Sok geura ge musibah eta kiai kos kitu teh musibah. Aing ngomong di hati ke hati mah sarua nyeri ceurik ya Allah ya Rabbi heueuh kunaon jadi kos kieu. Hawa nafsu. Bandung lain hiji babaturan kula aya nu lain babaturan kula ge aya. Anu wah geus buka mah terus tuh. Kula mah nyaho datang ka Gunung Halu nya naho kabeh. Cililin terus ka ditu ka Babusal ka Gunung Halu. Nyaho jasa. Hai si ieu mah kurung batokeun pan hirupna teu nyaho. Ih, teu nyaho naon nya mah. Mun cara lauk betok lauk. Betok sumur. Didinya deui, didinya deui, didinya deui, didinya deui. Betok sumur mun cara boga pamajikan hiji ka dinya deui, ka dinya deui. Kata limbeng. Ah, siapa pasoduan sabili kata limbeng. Pasoduan sabili. Maksudna maksudna naon sing hade ieu urang katitipan ilmu kade ulah datang ka pasoduan sabili. Kade ulah dong kiai. Emang kiai ngaharamkeun naon gara-gara ngridit? Yah, saha nu ngaharamkeun? Henteu kiai mah kalah. Ulah sok sempit-sempit teuing. Emang kita bukan hiji. Gas, kredit, ye tanggung jawab di akhirat jeung mama ambo. Mama ngojai di neraka babarengan. Ulah sok sambarangan fasaddu an sabili. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Eta lah jelema-jelema kafir-kafir panggoreng-goreng pagawean nu dipigawe ku manehana naon saduan sabili. La yarqubuna fi mu'minin kafir matara aya ngaraksa ngajaga ngariksa deudeuh ka para mukminin henteu aya sugan aya kakarabatan teu aya illa wala dhimmah janji-janji sugan ditepet teu aya kafir karakter kafir seperti eta iyalah wa ulaika humul mu'tadun jelema-jelema eta lah anu moal liwat wates buang kawarah luar biasa nu jadi bahan ruhak neraka. Naudzubillah min dzalik. Delapan mukjizat menonjol terhadap Kangjeng Nabi Isa alaihi salam. Hiji orok, bisa ngomong. Lantaran Kangjeng malaikat Jibril dipiwarang ku Gusti Allah, iz ayatuka biruhil kudus tukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Kemudian nyaho bae kana nanaon. Teu pernah belajar di sasaha, eueuh anu ngawurukan Kangjeng Nabi Isa, tapi nyahoeun. Isuk bakal anu, pageto bakal anu, minggu hareup bakal anu, nyahoeun Kangjeng Nabi Isa. Bahkan unek-unek nu aya di dada manusia ditebak ku Kangjeng Nabi Isa. Nyahoeun, guru bingungeun ka Kangjeng Nabi Isa. Iyalah keistimewaan Kangjeng Nabi Isa. Wa iz 'allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Bahkan nyieun mamanukan ditiup hiber jadi manuk beneran. Dan lain sebagainya nu kamari lain letik-letik keistimewaan Kangjeng Nabi Isa teh. Mantak dianggap pangeran ku Kristen teh, cek kaum Hawariyun lain pangeran tamah. Rasul Allah dibere mukjizat. Nu engke di akhir zaman ulah-ulah Kangjeng Nabi Muhammad cek kaum Hawariyun. Ya, umat Kangjeng Nabi Muhammad, umat Kangjeng Nabi Muhammad bakal loba nu bisaeun model kos kitu. Lain pangeran Isa teh, manusia biasa diangkat jadi rasul ngan dibere mukjizat tuh luar biasa. Nabi Muhammad engke mukjizat da pohara jasa cak kaum Hawariyun, pengikut-pengikut setia terhadap Kangjeng Nabi Isa alaihis salam ke umat. Nah, umat Kangjeng Nabi Muhammad di akhir zaman bakal loba nu bere karomah. Di antara karomah umat Kangjeng Nabi Muhammad awewe embungan make inni ra'aitu ahada asyara kawkab nuturkeun. Pelet tamatuh. Ta eta istimewa umat Kangjeng Nabi Muhammad. Wah, wah. Lamun urang nyaritakeun karomah warawali di urang para wali sanga di Banten aya Sultan Hasanuddin nu belah dieuna kitu Syekh Asnawi Caringin atuh pan Syekh Asnawi Caringin ge di Lampung kahuruan muridna kunaon atuh nyana di dieu di Caringin, di Caringin mana di Caringin di Lampung muridna kahuruan di Caringin nyana tadi hareupeun Masjid Caringin nyokot cai pareum cek nyana pareum pareum kunaon nu di dieu anu disirat-sirat nu pareum di Lampung. Coba ayo eta lamun lain karomah kumaha nu mantak kurang di jarahan ge eta pohara jasa Syekh Asnawi mah di dieu nya mah tadi hareupeun masjid pareum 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 geus yang 3 kali nu di ditu nu pareum. Urang mah di pareum-pareum di dieu ngagebrah. Masyaallah. Geus pokona mah hese wali mah. Atuh pan aya jelema deuk ka si Abdul Qadir awewe terlebah di gunung aya jelema nu ngazinahan di bakekeng nyaho teu di bakekeng. Tah eta bahasa bakekeng model tah eta teh Inggris asli di bakekeng. Dibukaan bajuna dipreteli kemudian sempakna dibuka geus di bakekeng geus dilempengkeun senjata ampuhna. Tah eta teh geus tinggal der asal knop dipencet dur. Kumaha eta awewe mun tayang ka Gusti langsung ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Ya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir. Kabeneran Syekh Abdul Qadir na kapan endek ngalawudu make bakiak di handapna. Begitu dileuk cek Syekh Abdul Qadir, wah dek di sinan bakiak dicekel dibalangkeun teng di Baghdad ka Mesir coba sabaraha. Eta jelema nu keur ngabakekeng teh kan kena bakiak jeger bae. Dibalangkeun di Baghdad dek ngalawudu nu kena di Mesir coba eta pikir. Masya Allah. Teh teh masih kene kakarak sakali ngan puyeng doang. Ngan puyeng doang dibakekeng deui sakali geus, sakali deui. Mun tayang deui ya Sultan Aulia, agisni agisni cak eta awe tulungan abdi ya Abdul Qadir tulungan abdi. Kadengeun eta gegeroan awewe nu agisni agisnian. Cekel deui bakiak sakali deui juager bae. Wah atuh geus bae puyeng lah geus asa nyaritakeun atuh kena bakiak. Bakiak goleh salamet awewe dibawa bakiakna. Aku eta awewe datang ka Baghdad. Ieu bakiak tuan. Tinggal jamaah bae pan bakiak jauh amat eta bakiak. Kitulah Tuhan Syekh Abdul Qadir eta min jumlati karomah anu hese ku urang diudagna. Ulah kudu diudag-udag karomah baja urang salilah hayang karomah moal aya. Ai lain karomah mih mah. Moal bisa atuh urang hayang karomah ibadah hayang karomah teu istidraj ka ditu. Al hikmah tamah. Al hikmah tugas mah ai ibadah ka Gusti Allah mah ikhlas justru embung aya karomahan. Hayang teh ka Gusti bae. Dibere dunia teu hayang abdi mah dunia mah hina. Dibere mulia teu hayang abdi mah kamuliaan mah besi di dunia doang. Dibere ku bagur ku batur di agung-agung teu hayang Gusti abdi di agung-agung besi hanas di dunia di agung-agung di akhirat ku Gusti dicilakakeun. Hayang naon atuh maneh hayang sorga teu hayang sorga abdi mah. Hayang naon? Hayang ka Gusti. Pan eta hayang ka Gusti teh eta angel jasa pan urang mah tetep bae hayang ka sorga bae ja. Atuh hayang ka sorga bae sia kunaon tahajud hayang sorga aing tuh sorga. Aja salah urang atuh henteu emang potongan sia mah kos kitu. Cukup jang potongan sia mah. Ku daek salat hayang ka sorga ge cak jang potongan urang mah ieu sedang sakitu ge. Ngan ai wali mah geus lain atuh jang naon sapira sorga tuh paningan ka nu nyeuna tuh. Eta geus pohara tah lamun urang geus datang ka dia ngan lain sungut kos kitu mah tah mah caritaan doang. Ieu. Ieu batin tah deuk ngaleupaskeun pan hese eta mah kos kitu mah kudu melalui mentang mata ti peuting bari nonton main bola. Oh, tuh kudu muter-muter tasbih. Tah eta atuh lamun laju kitu bae moal bisa lantaran ditapakuran di muraqabahan di zikiran ditapakuran kakarak dal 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 kitu ge lamun geus wayahna ku Gusti sedang sia ka aing ngahareup teh bere ku Gusti kakarak plong pindah nu tadina butuh ka dunia ku ari mah henteu tadina hayang ka akhirat ka sorga ku ari mah henteu geus pindah sababaraha alam ku ari mah ka Allah bae. Geus ngahiji jeung Allah tabahasa ngahiji jeung Allah eta lah nu ditentang ku para Wahabi, ku para Muhammadiyah, ku para gitu di luar ahli sunnah wal jamaah. Eta mah ngabahasakeun ngahiji jeung Gusti manunggal. Eta mah bahasa nu hese ngabahasakeun iwal teh eta padahal mah justru di hate teh geus eueuh hihijian-hihijian, geus eueuh hulul-hulul, geus eueuh ngan hese ngabahasakeunana nu mantak teu meunang ilmu tarekat dibikeun ka sambarangan jelema. Bab pembahasanana beuki luhur, beuki beuki mantep, beuki mantep kadituna mun teu ngaji heula, teu ngaji tauhid sasar. Sebab ngabahasakeunana ngahiji jeung Allah, oh berarti Allah aya di nyana tah. Cekel ku sia nyana nyekel Allah sia. Eta sasar bahasa kitu mantak Syekh Siti Jenar dibunuh bae, Kiai Halaj dibunuh bae. Naon sebabna? Nyana ngomongkeun Allah teh kula. Anallah kula Allah, bunuh bae. Padahal teu salah di akhirat pangheulana ka sorga. Cek si Abdul Qadir, lamun kula sazaman jeung Ki Halaj, kula nu bakal kitu naon ngaran nyalametkeun Ki Halaj. Teu salah teu naon ngan salah soteh bahasana kadenge ku nu bodo. Atuh nu pinter mah kitu bae terus. Lamun urang terus be ibadah ka Gusti makin mantep makin mantep makin mantep makin deket Allah makin deket Allah. Asa aya Allah asa aya Allah. Aju ditanya, Aisyah asa aya Allah di mana? Di dieu ceuk asa aya. Oh berarti dinya aya Allah. Heuh, itu kan sasar. Pan Allah mah bi ghairi makanin. Eueuh tempat sugan di hareup, di tukang, di gigir, di luhur, di handap. Aya nyebutkeun di dieu aya Allah. Atuh urang ge lamun geus gaji tauhid, aduh hate asa aya we di Allah teh di dieu. Tah eta teh kos kitu terus makin mantep makin mantep makin mantep tah Muhammadiyah mah Muhammadiyah geus pesimis ti heula bae mantep oh nu jadi wali nya. Ai lain wali nikah mah. Teu nyaho nya mah kangeuneuhan ibadah moal bisa mana aya nu teu ancub ka dinya nikmat ibadah moal aya. Tuh iyalah kaum Hawariyin ngajelaskeun wahai manusia Isa lain pangeran, Isa lain Tuhan, Isa mah nabi diangkat jadi rasul, dibere karomah tekadkeun ku maneh Nabi Isa nabi rasul lain pangeran. Geus jelas kaum Hawariyun ngajelaskeun. Jelema nu luhur keyakinanana kaum Hawariyun teh membela terhadap Kangjeng Nabi Isa alaihis pengikut setia ke mana bae di mana bae nyanalah nu ngahadang kemunkaratan kemunkaratan. Lantaran geus belah dua manusia teh, nu hiji mangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa, nu hiji ngarosulkeun penuh ka Kangjeng Nabi Isa. Encan, encan ye di luar hawariyun mangerankeun ka Kangjeng Nabi Isa encan, ngan ngan arah kana mangerankeun geus aya, arah kana nuhankeun ka Kangjeng Nabi Isa geus aya. Encan lantaran dinobatkeun sa jadi pangeran teh sanggeus diangkat ka luhur langit. Ngan keur can diangkat ka luhur langit nage geus luar biasa Kangjeng Nabi Isa teh. Wah, geus disembah-sembah, geus dikieu-kieu. Asal aya Kangjeng Nabi Isa geus dikieu-kieu. Malah malah Kangjeng Nabi Isa teh dicoba ku umat-umatna. Hayang anu, hayang anu, hayang anu. Coba Isa itu gerokeun kotok tuh kade. Digerokeun kotok. Kade di kotok nuturkeun. Coba pencit Isa, pencit. Coba goreng, digoreng. Coba dahar. Ada atuh babarengan dahar mah dahar. Coba hudangkeun deui. Gom ya kotok, hudang. Bismillah, hudang deui. Kongkorongok berangkat. Isa pohara jasa. Atuh lamun urang bisa kos kitu, atuh mencitan kotok bae urang. Sugezeuk mencit kotok goreng jeung keluarga. Gom, bismillah, hudang deui. Isuk pencit nya. Moal beak-beak hiji ge asana teh. Urang mah geus ngaco bae sih. Ngaco urang mah mun bisa kos kitu teh malah deuk dibisniskeun. Kangjeng Nabi teh mukjizatna bisa ngocor cai tina ramo. Cer. Jelema 700 Kangjeng Nabi na kieu bae. Oloh nu nginum, nu mandi, nu mawa pohara jasa timbul di benak hati urang. Mun aing bisa kitu asana geus aing mah. Dibisniskeun ka unggal kontrakan ku aing geus. Moal diberes ya mah niatna ge kos kitu. Moal bisa. Si Abdul Qadir mah bisa kakalayangan hiber timbul di jero hate. Aing mun bisa hiber mantep. Dek ka mana? Aing hayang ka Bali. Iyalah kaum Hawariyun pecinta Kangjeng Nabi Isa. Cek kaum Hawariyun, Isa kami ieu ngabela anjeun luar biasa. Eueuh deui Rasul nu diimankeun iwal ti anjeun, ngan kami boga pamenta ka anjeun. Aya naon cek Kangjeng Nabi Isa? إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم. Ingat anjeun Muhammad, engke di akhirat bakal dibuktikan pertanyaan-pertanyaan Gusti Allah terhadap para rasul. Setelah dikumpulkan para rasul teh ta ieu teh engke cek sakaol mah ieu mah munkoti jeung ayat anu awal. Ieu mah geus we nyaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi Isa. Kumaha emang pengikut-pengikut Kangjeng Nabi Isa disebut kaum Hawariyun nyarita ka Kangjeng Nabi Isa bin Maryam kieu ngomong, "Nah he Isa, hal yastati'u rabbuk, apakah mampuheun pangeran anjeun, bisaeun migawe pangeran anjeun, kawasaeun atawa henteu pangeran anjeun?" Kawasaeun naon cek Kangjeng Nabi Isa? Ayunazila alaina maidatan minas sama, pangeran supaya nurunkeun hidangan ti luhur langit. Coba eta kami deka rumpul kabehan ribuan manusia yang nyaksikeun. Coba anjeun ngadoa menta ka pangeran, mampuhun henteu eta pangeran teh supaya nurunkeun hidangan ti langit ka handap ke ku kami bisa kadeuleu ku kabehan. Wih, eta permintaan lain lalagaan. Pohara eta menta kaum Kangjeng Nabi Isa, pengikut Kangjeng Nabi Isa, pengikut setia nu sok disebut kaum Hawariyun, menta ka Kangjeng Nabi Isa, "Hei Isa, coba turunkan di langit hidangan kami supaya neuleu." Masya Allah, mendet jadi rasul teh berat gitu keneh, jadi wali emang kumaha gitu teu meunang salah gitu keneh, jadi ulama teu meunang salah. Ulah sok kaju ngadoa jadi ulama, lamun boga mustajabud da'awat mah sing hade. Mentek kiai teu meunang nyapa, lain kiai nu sok supa sapa mata mah jawara nu kos kitu mah. Sek mantog sia kitu. Bener bae anak ngamantog jaga aing ge. Sia teu nurut ka aing, pan aing mah boga teluh. Jawara tah mah kiai ulah. Jelema di Ciduhan, kiai di Ciduhan, alhamdulillah, mudah-mudahan eta budak nu di Ciduhan panjang umur. Kitu kuduna kiai mah. Aya nu nakol ceger kahulna, alhamdulillah sakieu ge aing mah henteu paeh ditakol ku sia, nuhun geus. Eueuh masalah jadi ngeunaheun. Ieu mah tuh kiai kekarek di Ciduhan goblok sia. Boga sabaraha letter sia Ciduh. Ayo ngadu Ciduh jeung aing sia. Itu mah lain kiai atuh kos kitu mah. Kiai mah kudu cicing we keur dicoba ku Allah, diomongkeun, dijauhan ku muridna ke deket deui. Engke dibere, engke dipenta eta kiai ngaranna, engke diagung-agung, engke dicaci maki, dipenta datang ka kumaha kategeran jiwa jeung katauhidan eta kiai. Nya henteu cek Allah sia ka aing ketika sia diagung-agung tah pangagung teh ti saha tekad sia, ketika sia dicaci maki, caci maki cercaan teh ti saha eta. Lamun asa ti manusia geus sakitu tah sia boga boga manzilah, boga darajat teh moal naik. Tapi lamun dek diagung-agung, pangagung teh da lain ti sasaha, ti Gusti. Mun ku Gusti teh diagung-agung mah da moal ngagungkeun sanes nu abdi, nu Gusti. Hiji mangsa dicaci maki, caci maki jeung cercaan teh lain ti manusia, hakikat mah ti Gusti. Nyanggakeun dek diagungkeun, dek dicaci maki, abdi mah da dek ka Gusti bae. Oh, hamba aing naik ya, naik, naik, naik ka mana? Ka tanggal kalapa. Naik, naik. Tuh jadi lamun can dicoba can bisa tuh. Ketika der diberean tah sia diberean ku murid sia teh, eta tekad sia ti mana? Ti Gusti, sanes ti murid. Eta nyada datang eta mah alat Gusti pikeun ngadatangkeun ka abdi, nyanggakeun ka Gusti. Isuk pageto aya nu menta, hah sia saha tah? Ti Gusti sarua bae. Dibere teu Gusti ya? Henteu. Turun derajat sia. Hese nek jadi wali teh urang mah ngadenge bisa kakalayangan hiber, bisa mustajabud da'awat, jelema cara lager eta teh ya kos kitu mata mah emboh na nyana nama embungeun. Ketika dicoba na pahit anu luar biasa pahit. Kama kapahitanana dicarekan ku pamajikanana boro-boro nyandung jeung sejen pugu nya nama nyarekan bae. Ke Sidina Umar, Sidina Umar teh hutet kapan lamun di medan laga mah musuh teh ginjil, boro-boro musuh setan lompat ka Sidina Umar. Tapi di imana dicarekan ku pamajikanana, kumis tinggal kumis. Kumis teh gede pan Sidina Umar dicarekan bae. Buktina ya sahabat datang dek keluhan pemajikan aing dicarekan bae lah, aing dek bebeja ka Sidina Umar. Pas datang ka lawang Sidina Umar, Sidina Umar keur di jero can kaluar, cicing bae didengekeun keur dicarekan ku pamajikanna. Teu ngalawan Sidina Umar teh, teu ngalawan. Cak sahabat aing dek bebeja dicarekan ka nyana, nyana ge sarua. Ah aing balik bae cak nyana. Balik aing ge. Sarua jeung aing nasibna. Balik begitu kuluyur kadeuleun ku hei kade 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 kade. Eh geus lila mana? Geus aya naon? Lah teu kudu dicaritakeun akur, akur naon kitu. Ampura Amirul Mukminin, kula datang ka dieu jauh-jauh maksudna dek bebeja, bebeja naon? Bebeja bapak pemajikan guring goreng jasa akhlakna. Maksudna, oh isuk nyarekan, sore nyarekan, ayo prak datang ka dieu tuan ge keur dicarekan. Atuh sanasib. Atuh kula mending balik. Oh kene denge. Dengekeun kula lain teu bisa ngalawan, musuh ge dibunuh ku aing cek Sayyidina Umar. Wah atuh setan ge sieuneun bejana ka aing, atuh komo pamajikan. Ngan pan pamajikan teh mangnyesehkeun nu kudu nama aing nu nyeseh. Pamajikan mangmasakeun nu kudu nama pan aing, baju-baju aing atuh kudu diseuseuna ku aing, tapi pan pamajikan mangnyesehkeun. Kemudian anak-anak nu urang pan eta kudu nama urang nu nyusuan, eh pamajikan dibayar henteu. Pan urang mah lain nyusuan nyusu. Jahe eta inget ka dinyana, wah kajeun teuing nyarekan mah lantaran loba hak-hak urang, loba hak-hak nyana anu ku urang henteu dipigawe. Oh kitu nya muhun. Datang ka imahna eta sahabat yang geus cicing bae carekan ku pamajikan. Datang ka di kitu-kitu ceulina cicing inget ka Sayyidina Umar we nya inget gitu. Masya Allah tuh. Eta teh naon? Begitu Sayyidina Umar dicarekan sakitun cicing bae ronjat naik pangkatna. Carekan ku pamajikanana minggu hareupna deui, ronjak naik deui. Beuki nikmat salat teh cek Sidina Umar ku ngeunaheun jasa salat. Pernah nanyakeun ka Gusti, abdi Gusti nikmat amat ketika salat teh leng bae ieu inget dengan ka Gusti dong. Di mana ibadah naon abdi? Oh, ilham turun. Umar, ibadah anjeun cicing bae ketika dicarekan ku pamajikan. Jadi maneh nemah jasa tan mantak urang ge engke mah bebeja ka pamajikan. Carekan aing atuh. Atuh aya yang dicarekan mah ulah. Ulah tah mah geus nasib-nasib bae geus. Mantak hampir-hampir kiai mah kabeh nu luhur pangkatna pamajikanna garalak. Hampir nu luhur pangkatna pokona mah kula geus dijemputkeun saha-sahana nu kasaksian ku mata kula bae guru-guru kula di Bandungna, di Garutna, kemudian di Tangerangna pamajikanna garalak. Garak sungut maksudna. Tengah hiding aya sasaha, tengah hiding sasaha nyarekan-nyarekan bae. Eta pamajikan aja urang sebagai murid na bu, ban eta guru urang dicarekan ku pamajikanna. Kadeuleu ku mata urang mah hina, horeng keur diangkat darajat ku pangeran. Masya Allah, mantak anu can kawin neangan anu sungutna kos kaleng rombeng. Teh ieu kaum Hawariyun mintana ka Kangjeng Nabi Isa lain lalagaan. Ayunazzila alaina ma'idatan minas sama. Kami hayang nyaksian supaya pangeran bisa tah henteu nurunkeun hidangan ti luhur langit. Kumaha cek Kangjeng Nabi Isa? Qala taqullaha in kuntum mu'minin. Cek Kangjeng Nabi Isa ke kaum Hawariyun, hei kaum atuh ulah sok sambarangan punta-penta teh anu wajar-wajar bae. Eta mah menta teh asana di luar kawajaran, sing sieun atuh anjeun ka Gusti Allah. Lantaran anjeun teh kapan ahli tauhid, nauhidkeun ka Gusti Allah, percaya ka kaula bahwa kaula teh utusan Allah. Sing sieun, sing rempan, sing hati-hati atuh dina jijieunnan ayat, ulah sok sambarangan. Bu tama pamentaan nu lain sambarangan. In kuntum mukminin, lamun anjeun ngimankeun ka Gusti Allah, ngimankeun ka kaula sebagai rasul, ulah sok menta anu macam-macam. Kumaha teh ngajawabna? Qalu nuridu an na'kula wa tatma'inna qulubuna. Cek kaum Hawariyun, wahai Rasul Allah Isa, kami mengharap pamenta kami hayang diturunkeun hidangan soteh ieu mah aya sababaraha harapan kami. Hiji, anakula minha, hayang dahar tina rampadan hidangan langsung ti luhur langit, hayang ngarasakeun langsung tina mukjizat. Nomor kedua, nawa tatma'inna qulubuna, hayang tentrem hate kami, hayang leuwih mantep keyakinan kami. Lain teu percaya ka anjeun sebagai rasul, tapi kami supaya leuwih mantep luar biasa iman ka Allah, iman ka anjeun sebagai rasul Allah. Ai kitu mah doa maneh langsung teh kasaksian ku kami, mantep keyakinan kami. Masya Allah.